Mak teh bangun arah ya. Eh, daang cedak jeung kulub eta Mak. Goreng kacang. Kamu udah niat daang? Pak mirangin naon euy. Daging atuh mak. Eh, tah daging ayam. Itu aing teh daharan teh jeung eta saroneng kacang Tah, tah itu jeung heeh. takokak atas sama Tah ieu tarasi. beuleumna, mosok hayang beuleumna. Dah atuh ieu kaditukeun tong diakan ieu mah atuh ah. Daging heula nya. Daging heueuh. Si Abah mana si Abah? Hayang-hayang teh si Abah teh mana? Bae nang hayam teh tas nyai nganteuran ieu. Cenah harieun anak teh bager ieu nganterkeun. Keur aya rejeki ieu mah. Oh, nuhun atuh alhamdulillah nya. Aya Ah, rejeki. ieu mah. Tuh engke pan ku aing rerewet heula. Ah, Atuh mak lila mah. Asaan heula ku aing gampang budak. Ah. Aing karak makan daging hayam ieu seubeuh. Tah ieu mah beuleumna mak. Heeh. Ieu ngartikeun heuh ka ieu teh. Tuh mun sedih kieu meuleumna ge ngeplek. Haseup Haseup heueuh kena panon. Kaunya teuing sok leen mana teh eling beunya. Ngadaharan kieu aing melintuh barudak. Heeh. Nuhun alhamdulillah katarima dunia akhirat. Wae anjing ngirim dagingna ka dieu. Atuh Mun ka boga indung mah mah. teu boga naon. Aing ka indung pokona karatak geura mantong ka dieu teh mun kieu mah tah. Ini ge mah ngecewer wae meureunnan. Heeh, ngeunah nya mak. Eh. Teh nutut daran teh kokak apa aing teh? Udah ngeunah. Eueuh lapur. Sama we mah tarasi aing teh lada-lada di toilan. Guap aing jadi gede barudak. Koping eta we si imut. Jeung nyai katarimaan teh nih hipu deui ieu bisaan Wah, atuh digodogeun. Lada na karasa ieu. Nang meuli nang anyok nih. Hah? Nang meuli nang anyok. Engke daang heula ngeunah teh engke. Sok bata talanya koplok hakan. Seubeuh heula gampang nanyakeun kayak geus seubeuh karak nanyakeun. Nanyahokeun olah mah euy hipu. Dikodokan kieu nya teu dicenokan aing dadaharan teh. Mana atuh kunaon teu ngadaang? Hah? Ayo mating seubeuh. Ngeunah nya mak. Alhamdulillah rabbil alamin. Rezeki teu disangka-sangka teh kieu barudaknya. Pemimpin teh akan daging hayam aing. Maleo nya mah eh. Mantap. Poe kieu ngeunah. Tah kuduna mah heueuh kolot teh enak teh kudu kieu. Momoh nya. Momoh ku anak teh. Mantong ka indung teh sirini maan lauk mun di itu sapiring di sapiring ge. Nabi. Oke mah koplok teh ya sia. Dan ngantoran ka aing meureun ieu mah lain ka maneh. Sarua da tapi ganak namun hayam mere nyai ge. Lah meutkeun.